Aduh. Bosan euy ieu teh. Aing neangan naon nya? Neangan piduiteun ieu teh euy. Neangan suluh. Tareangan batur. Ieu teh euy di dieu teh loba tangkal kapeh euy, lumayan ieu lamun dijual euy. Tapi nu bogana teh ieu teh asa urang ieu euy nya. Oh, heueuh si Anton eta teh nu boga ieu teh euy. Lah doli teh teuing aing eleh ah lah kapolna. Aing jual ke pasar geus ah aing ngala. Oh iya iya euy tangkal kapolna euy. Euy. Aing euy perasaan heula sakitna euy. Kudu na euy kudu euy kudu dibawa ka pasar ieu euy. Ah. Alaan ku aing ah. Sila kecelakaan perempuan euy. Ya, ah, kecelakaan bulan-bulan kecelakaan. Tahu serius deh. Kecelakaan itu. Tahu. Kapol. Kapol euy. Kapol. Kita jalan lesang pisan euy. Oh, no, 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 no. Kemana euy duh? Goblok teh lolos. Aduh, euy, kemana? Lolos euy duh. Gambaran aing. Oi, yo kunaon maneh anu kitu? Capek euy duh, mu. Capek kunaon aing nu meunang kitu. Jiga nu dibeberi bagong. Berat teh ka kebon, diteges nempoan pelakan, kapol, dengan cau lah segala rupa we. Pas nempo ka kebon kapol, aya nu keur ngalaan aya madog. Udah keur mahal dibanding kapol kade euy. Nanti teh ketemu beungeut na geuning da lumpat tuh udah ge paling Teu beunang atuh. Antuh lolos aing udah gede yo. Teu kapanggih bae ditempoan untuk kade bisi lagrag kumaha geuning. Nyumput eueuh teu kapanggih. Bisa teh mah ye inteng. Soalna eta mah sakali. Di aing di buru remen ieu mah euy. Nya pelakan ding aing melak nama euy. Hayang jadi teh. Lila bulan heueuh capek. Nu maling mah ngeunah heuh, apalan dina apalannya. Nya dah udah mah jauh urang dekat ieu mah euy ngapaleun. Kira aku apa loba kapol heuh. Cau berarti tuh. Aduh, teh bakeur alus tuh anjing teh berat. Cau muli eta mah. Ini alus gitu euy. Geus atuh kewe itu heuh ontrok deui heuh. Ayo lah sakali eta mah. Biar bagus buris di bawah bisa hujan eta. Iya lah. Yuk. Itu bener nya Bang, ontrok deui aing. Can beunang mah jalan mana? Pinggang. Oke, pinggang. Anjing, euy. Lah, Lah, lu nya tanggal kaduna ah. Oh iya, oh iya. Ieu legena euy, jeung gula beureum ieu teh euy. Lumayan ya. Lah, lah legena euy. Ya, tahun aing penasaran kamari teh kumaha ciri-ciri malingna. Kamari mah anu jelas pisan mah buk nenek teh tah kawas ente koneng gitu koneng jagong. Jago. Jangkung leutik lah. Leutik. Heeh, kamari teh. Ini tepat sing merhatikan pisan geuning da. Ah, udah gue uing teh terus. Beuh, nah eta. Kayak mah itu ambil ieu euy. Ya, iya gitu. Sa? Hah? Hanteu, hanteu. Hanteu ieu mah frekuensi bisi salah ulah. Kan ai salah fitnah. Nah, itu tidak baik. Ulah, ulah, ulah sok. Iya, asal nuduh lah. Ulah asal nuduh angka buktina. Itu tangkal tangkal legen mana alus sih? Ih, alhamdulillah lah. Aya anu tapi. Itu lu poe nama itu teh. Suganda itu nama. Aya nu wang teu kebon kapol. Heeh, hayu bisi aya anu ieu tadi. Soalnya aduh, kapol teh lumayan hargana ya rada Keur rada naik euy. Naik lumayan tuh. Lumayan jeung sekalian sawah mah itu. Tuh, coba kana tahun ini udah. Walah, miracak kieu ieu mah euy. Tuh, kapol aing deh ya kira. Wah, heueuh. Ah, panen teh gagal atuh. Tepakna yuk. Aing pepelakan teh naon wae. Aya cau tadi geus kan nya. Aya legen tuh ditu. Ya paing hayang nempuking legen. Can apa legen teh? Acan euy. Ya bukan kumaha kita. Legen teh. Legen teh amis lah pokokna mah. Ih, aing euy. Ah, nama meureun mah aya jama euy. Aing mah euy, aya di kaos kamari aing euy lagi faktor. Alah. Anjing, halus teh. Anjing kana mata aing pat aing galana kumaha euy. Anjing hese euy. Nya. Ah, kalah-kalah pokoe lah. Anjing teh cara jeung goblok yang kemarin euy. Aduh anjing ieu tadi kebon teh lebasan leungit. Nah, lagi di kebon atuh ai di kebon pasti loba reungit. Tapi digegelan wae aing euy. Biasa digigil reungit mah. Di jalan mah. Mana legen? Tah, ieu legen. Nah, ieu legen teh. Oh. Tah, ieu legen mah. Ka Stop. Emang. Wah, wah. No, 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 no. Anjir. Lolos di mah dog teh aduh. Anjir, tadi gelut. Tenggel kok tadi tajung. Eleh ditewak dan mabet ka aing aduh. Woi, neangan. Woi. Anjing, beunang maling nggak? Kemana? Kabur di wae euy. Aduh anjing, itu aing nyeri tuh si palitot goblok tadi di. Si mana pabrik tengah boleh. Heeh, coba ya. Aing teh si gelut di teh. Heeh. Main teh si tenggel aing teh ditajung. Menang mana? Selabuh situ teh. Kayak ditewak udah mabet gara panon aduh. Aing peurih. Geus mabet udah langsung kabur geura. Aduh. Emang teh mah mun beunang mawang siksa we. Bener lah malah bere hampura aing. Peurih geura aduh aing. Tapi pinteran maling tuh. Goblok. Siapa aing balik ke lanya? Aduh ya, aing menekan suku lah. Aing ajak ketemunya. Oh, ya apa dia balik balik. Dari mana? Heeh, anjing ya, aduh aing. Anjing suku euy ieu mah baru. Anjing maling anjing teh waras-waras teh euy. Oh, ini euy ngala pucukna ah. Yang dijual ke pasar jeung sayur asem euy. Jual ke pasar meuli udud, kopi, jeung si Mumu duaan. Oh, nya si udah kapaleun duit unang madog aing. Ah, bae lah, salah. Bagian panen lain. Panen sedang deui. Oh iya urang urang ieu euy minta pucuk tangkil atuh euy. Tangkil. Tangkil loba gara ya. Lo ngala. Lagi ya tempo we heula legen kamari legen eh di ayeuna ngala euy. Oh, jeung kalapa. Aya Woi, woi. No, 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 no. Ieu kitu nu kamari nu maling teh. Ieu mah aing babu ieu mah. Saha? Ieu mah si Jebong, nu sok ka imah aing. Aya. Iya, bawa bawa bawa. Udah teh udah. Anjing jilat ieu mah dosana meureun kitu. Ah, tiga nol. Tangtungan dia mau jero tangtungan. Ibong euy. Apa mana ka jelema ieu? Bang si Ibong ieu mah sok ka imah aing, sok ngopi, sok bawa udah dua bungkus ieu. Coba duitna euy. Ieu meureun bahasa kamari madog kalapa. Madog kapol urang teh. Heeh, sakieu pisan di jangkung leutik. Kumaha ieu urang kena. Woi. Woi. Ya, maneh geus gawe naon di dieu? Neangan sulum, Bang. Neangan sulum sing bener. Bener. Teu madog maneh? Teu. Kada itu nu urang itu areueuh tuh. Naon? Kapol eueuh. Legen eueuh. Legen. Maneh? Naon nih ka urang? Maling. Hantu. Ai maneh bener maneh teu madog. Bener. Boga udud loba ti mana eta duitna pan maneh teh gawe sarua jeung aing. Nya menang usaha. Naon usaha maneh? Naon sih bener? Usaha mah ti mana we meunangna. Madog sia mah nya. Aduh lu eta hantu. Sok jujur, maneh nya. Maneh kapanggih tadi urang keur naik ditu, udah tangkal-tangkil urang. Maneh ek naon eta? Eta mah ek ngala pucuk tangkil. Teu bebeja heula sarua jeung naon? Cih, nyolong. Ih, da eta mah nu Gusti Allah da aing teu apal jalmana. No, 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 no. Ya berarti bener mana nu nyolongnya. Ngaku. Oh, ngaku maneh, lamun teu ngaku aing disiksa deui. Bener henteu. Bener maneh madog? Bener. Nah, nah maneh tadi teu ngaku. Aduh, dader nyeri euy. Duh, seueul beuteung urang. Duh. Oh, alasanna mau bikin ke polisi. Aduh, ke polisi kan. Aduh. Dikapok sia teh. Sia teh. Aduh.